Urang minum bawa ya. Demi Oh, anjing. Kembali lagi di malam hari ini kita ada challenge buat Bang Fahmi. Challenge kalau bisa menghabiskan ini cabai yang ada di dalam botol, mendapatkan satu minuman dan juga mendapatkan satu batang rokok. Oke, challenge dimulai dari sekarang, sap-sap. Tuh, coba kita lihat. Kudu dikuahkeun ngan etana tah, dikuahkeun sok asupkeun sanguna kadinya. Sok masukkeun tah kitu, dimasukkeun. Tah dikoek-koek tah kudu kitu, kudu beak. Kita akan kasih waktu 2 menit. Iya. 2 menit lama bos, sok. Mukbang, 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 mukbang. Ini challenge yang sangat keras sekali. Ini nih tinggal lihat tah. Aduh, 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 aduh. Aja eta cengek dah bos. Coba huapna kumaha? Oh, anjing. Edan ieu mah bener kuat euy. Teu meunang nginum euy, kudu tika beres dah ieu. Teu meunang dilaan ku peana panu keur panas kana sirah eta teh. Sok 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 sok. Ayo waktu berjalan ieu bawa 2 menit. Dan tinggal disok langsung Nah, masuk. Bapak untuk para penonton. Oh sok, edan. Kata-kata heula, kata-kata heula lada bangsat gitu. Kata keburu. Ayo buru waktu beak ieu. Aduh aing 2 menit bagoy. Edan ieu. Bener ieu mah rada pemakan euy, rada kuat tuh. Waktu berjalan samenit di. Lamun teu tepi mah gagal bagoy. Anjir, bener ieu mah kuat euy. Waktu berjalan 1 menit 30 detik. Anjir, mukbang nih bos. Tinggal ditambah di ku eta tak ku sampeuk kudu beak jeung sampeuna kuat. Panas sirah ieu mah. Aduh, boy. Tinggal liwat dari kitu dikubek tinggal di bos. Dikubek-kubek bos eta sirah tinggal. Aduh. Ampun, astagfirullahaladzim. Kumaha Mi rasanya geus teu bisa ngomong, geus teu bisa ngomong. Icing nu kang nginum teu urang nginum bawa ieu mah. Demi Oh, anjing. Kemana? Kemana? Apa gagal ini? Dur waktu berjalan boy. Tukang nginum cicing kena semenit ya karek bisa nginum. Aduh. Can beak eta bos. Sama menit karek bisa nginum cicing kena kalau diukur apa celana ya rada komplit cicing diukur tahan lah. Can bereaksi, can bereaksi yo yo na. Cengekna yo. Can bereaksi yo, can bereaksi mulai panas kan sirah. Aduh yo. Mulai ngebul yo, mulai ngebul yo. Oh cangan lah euy, meh rada ngebul sok uang cangan. Tadi tingali ya kasep pokon tampan idaman ya celana ge rada hade cicing. Coba habis teu beak teh tera cabena eta ya keneh teh puruluk cabena bagoy. Kudu beak kudu dilamotan ulah tiga nyesa pokona mah. Sok ulah tiga nyesa eta dinya pamali cenah. Tah gitu. Ulah tiga nyesa ke heula, langsung heula dan bereaksi ya obatna ya bagoy. Kita tunggu di menit 4 menit berarti langsung masuk semenit di. 9, 10, 11 menit di tenang, tahan lah can bereaksi yo, can bereaksi yo di dieu dah geus diasup tong makan dilaan mah opan challenge ieu di pemirsa ya. Aduh, kopi sok kedae lah kedae sok kedae. Aduh, mulai panas anjir. Mulai panas ya, mulai naik, mulai naik ya bang. Tah panas ladana. Apa kata-kata Mia malam ini? Ah, bagoy lah. Cici eda. Tada demi sebatang yang rokok ya Mi, kedeung di Mi. 30 detik di, 30 detik di. 30 detik di sakedeung di ya, tahan lah Mi. Tahan ya, tahan. Edan geus rada ripuh ya karena sirah rada pusing ya kok itu ya geus kesang dia. Kesang teh sang panas bagoy. Oh, oke, 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Selesai? Selesai. Selesai. Oke, aman. Gimana kata-kata lah, kata-kata lah? Allahu Akbar ada. Ayo udah sok gas minum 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 minum.